Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'da. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa tanzur nafsum ma qaddamat lighad wa taqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Shadaqallahul adzim wa ba'du. Khotiman nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, hormatkeun sim kuring sadayana. Alhamdulillah urang sadayana teu pernah turun semangat kanggo ikhtiar nyampurnakeun diri dina ngawangun keberislaman urang sadayana. Mudah-mudahan ieu janten wasilah ngajantenkeun tangtungan diri urang dewasa dina berislam, dewasa dina beragama. Bapak Ibu ikhwati iman rahimakumullah anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Aya opat warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka urang sadayana paling tidak. Warisan Rasul anu kahiji nyaeta warisan pedoman hirup. Warisan pedoman hirup ku dimaksud saluyu sareng sabda Kanjeng Rasul, taraktu fikum amroini ma ini tasomtum bihi ma lan tadillu abadan, kitaballahi wa sunnata rasulih. Warisan Rasul anu kahiji teh nyaeta warisan Quran sareng sunnah. Ieu mah digaransi ku Rasul, digaransi ku Allah Subhanahu wa taala, sing saha jalma anu nyepeng deleg kana Quran jeung sunnah lan tadillu abada, moal pernah sasar saendeng. Anu kadua khatiman rimakumullah, warisan Kanjeng Rasul nyaeta jihad merjuangkeun Quran sareng sunnah. Numawi dina Islam Allah Subhanahu wa taala ngalangkungan ayat Al-Qur'an ngadawuh, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Kasauran Allah dina Al-Qur'an ajak kabeh manusia ila sabili rabbika ka jalan pangeran anjeun. Dina hadis Rasulullah SAW nguniakeun, man ra'a minkum munkaron falyughayyirhu biyadih fa illam tastati bilisani fa illam tastati fa biqalbi. Ieu teh warisan nu kadua, warisan ti Rasul, jihad merjuangkeun Quran sareng sunnah. Bahasa para ulama lain ngan saukur mempertahankan Quran sunnah dina diri, tapi bahasa para ulama jihad teh istifrogul wus'i, jihad teh mencurahkan segala kemampuan, itu jihad. Istilah pagawean dina bahasa Arab aya sababaraha variasi bahasa. Hiji pagawean dina bahasa Arab, dina Al-Qur'an, dina hadis Rasul, bedituna Allah sok nyebatkeun pagawean teh ku kalimat amila ya'malu. Amila ya'malu didamel ngagawean hiji pagawean.
aya kalimat jahada yajhadu. Jahada yajhadu sami ngalakukeun hiji padamelan. Aya kalimat jahada yujahidu sami ngalakukeun padamelan. Nu kahiji bentuk padamelan ngagunakeun kalimat amila ya'malu. Ieu mah padamelan anu sifatna umum. Nu kadua sifat tina amila ya'malu numutkeun sebagian kamus diuningakeun amila ya'malu mah teu kaukur keseriusan teh. Oh nyanya isukan teh poe Ahad mun teu hujan ngaji, mun teu hujan ngaji, lamun hujan moal tah eta teh amila ya'malu. Dikaukur keseriusan teh. Tapi hiji pagawean bisa disebut amal soleh sok sanajan henteu terlalu serius dilakukeunana. Lamun ieu pagawean didasaran ku iman. Matak setiap pekerjaan yang didasaran dengan basis iman itu pasti disebut amal soleh. Numawi sekalipun tidak serius berislamnya, tetapi dia masih meyakini Allah sebagai Tuhannya, Islam sebagai agamanya, sanajan sholat jarang, ngaji komo, sodakoh, lamun aya kahayang, garek pemilu. Ku Allah diuningakeun fa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Atau kemudian dina hadis sanes Allah Rasulullah nguningakeun saha jalma man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Jalma anu ngucapkeun la ilaha illallah masih meyakini Allah sebagai Tuhannya, Islam sebagai agamanya dengan segala keterbatasan dirina ngajalankeun agama ku Allah Subhanahu wa taala, di akhirna bakal dikembalikan ke surga. Tah ieu mah amila ya'malu. Lamun Jumaah jam 12 kurang 10 kewe nungguan adzan ka masjidna, itu amila ya'malu. Aya deui kalimat teh jahada yajhadu. Ari jahada yajhadu mah ikhwati iman rahimakumullah kesungguhan. Sungguh-sungguh serius ieu teh. Tapi keseriusanna teh henteu bebeakan. Teu bebeakan ketiman rahimakumullah. Taya jahada yajhadu. Jadi serius lamun dina paribahasa mah aya kalimat manjada wajada nu kayeng tangtu pareng teh jahada yajhadu. Jadi dina ibadah dia sangat serius. Tetapi khotiman rimakumullah aya hujan saeutik teu ka masjid. Gitu. Palebah Persib jam 7 engkewe isana terakhir. Eta teh jahada yajhadu. Salatnya teh serius, zikirnya serius, tapi dibatasi oleh keadaan-keadaan tertentu. Tapi lamun jahada yujahidu ieu mah istifraghul wus'i, mencurahkan segala kemampuan kumaha carana supaya hiji ibadah dilakukan teh benar-benar dari awal sampai akhirnya itu tidak dibatasi oleh keadaan apapun. Urang kamari nguping dina berita, Pak, Bu, kumaha Armuzda itu begitu sulit. Sampai kemudian sebagian jamaah tidak bisa melaksanakan mabit di Mina di awal. Banyak KBIH yang menyerah. Tapi alhamdulillah di Kornul Manazil tiasa sempurna. Apapun keadaannya, bagaimanapun kondisinya, ieu teh kudu dilakukan. Tah ieu teh istifraghul wus'i. Sederhanana mah siga jamaah adu bade ngalaksanakeun ibadah haji ka tanah suci. Sok aya walimah. Ya. Nu disebut
muadaah. Erek ibadah haji muadaah heula. Ngariung hajat. Bahkan hajat teh setengah ongkosna teh. Sakapeung mah. Itu saking serius minta doa ti dulur, minta doa ti tangga, ti tetangga, minta doa ti jamaah dan sebagainya. Itu istifroghul wusi. Jadi jahada yujahidu. Istifroghul wusi, imam mencurahkan segala kemampuan yang ada agar Quran jeung sunnah itu kata iman rimakumullah benar-benar dipertahankan, dikembangkan dan didakwahkan di tengah-tengah masyarakat. Nah kan tuh orang sadayana berquran bersunnah teh amilaya malu, jahada yajhadu atawa jahada yujahid. Berquran bersunnah itu. Mangga eta mah urang introspeksi sasarangan ke teu iman rimakumullah. Anu katilu, warisan Kanjeng Rasul itu adalah warisan hidup berjamaah. Warisan hidup berjamaah. Kama qala Imam Al-Auza'i, khamsun kana alaihi ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aya 5 perkara anu teu pernah dikantunkeun ku sahabat Nabi di antawisna anu kahiji luzumul jamaah, berpegang teguh terhadap al-jamaah. Anu kaopat warisan Kanjeng Rasul ka urang sadayana teh nyaeta uswatun hasanah. Uswah hasanah. Mere contoh anu sae. Pak, Bu, antara Mekah sareng Madinah aya hiji tempat namina teh Kudaid. Di ieu tempat aya pasangan suami istri, tetapi yang lebih terkenal nama istrinya yang bernama Ummu Ma'bad. Ummu Ma'bad itu tos gaduh kebiasaan hebat. Upami aya jalmi, aya rombongan anu mampir ka tempatna mun di urang masih gares area. Eta teh sadayana sok disuguhan susu kambing. Jadi nggak ada perkemahan besar, terus domba-dombana dibawa. Ketika ada tamu langsung diperah, disuguhkeun ku Ummu Ma'bad teh. Tiba-tiba nalika Kanjeng Rasulullah SAW hijrah ti Mekah ka Madinah, kemudian istirahat di tempat Ummu Ma'bad. Kaleresan sadaya domba Ummu Ma'bad waktu sarita teu aya nu tiasa diperah, sudah kehabisan susunya. Ummu Ma'bad teh hulang-hulang palungas palengos siga urang lamun kasumpingan tamu duh kieu teh keur teu boga duit, keur eueuhna naon, jamba meuting deui tamu teh kira-kira kitu teh. Ta Ummu Ma'bad ge khotiman bermuka masam ketika Kanjeng Rasul dengan para sahabat istirahat di Kudaid di tempat Ummu Ma'bad. Rasul faham margi sadayana teu tiasa diperah, tapi tiba-tiba qadarullah ada satu kambing yang bisa diperah dan Rasul memberikan susu itu kepada para sahabat sampai Kanjeng Rasulullah yang terakhir meminum susu itu. Berangkat Ummu Ma'bad, Pak Bu, ngarasa kaget, aya jalma cenah nu siga kieu. Di saat kehabisan bekal, di saat kekeringan, di saat kehausan, tapi orang lain justru yang didahulukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sampai kemudian Ummu Ma'bad satu ketika bersama suaminya menyusul ke Madinah, ingin bertemu dengan Nabi. Dan kemudian Ummu Ma'bad menyatakan diri masuk Islam. Itu di hadis Sahih Bukhari digambarkan luar biasa. Nah, warisan yang keempat Rasul itu adalah warisan uswah hasanah. Ummu Ma'bad teu pernah ditoel, Ummu Ma'bad teu pernah diceramahan, Ummu Ma'bad tidak pernah diajak untuk masuk Islam. Tapi satu ketika karena melihat perilaku orang, perilaku Rasul sareng para sahabat, akhirnya tertarik
Terenyuh hatinya, nyusul ke Madinah dan menyatakan diri masuk Islam. Daya warisan di Rasulullah SAW uswah hasanah. Numawi upami urang sadaya mencoba merekonstruksi perjalanan para sahabat, para tabi'in, para tabi'ut tabi'in, generasi salafus saleh atau kemudian generasi khalaf di kemudian hari. Urang sadayana Pak Bu bakal mendakan opat hal nu dilakukan ku para sahabat salafus soleh, generasi soleh-soleh yang selanjutnya. Anu kahiji khatiman rimakumullah yang dilakukan oleh para sahabat, para tabi'in dan generasi soleh selanjutnya di antawisna dina opat hal itu nu kahiji berusaha mengembalikan cara pandang terhadap Islam, cara pandang terhadap objek dan konsep ketuhanan. Jadi ini dilakukan dina mempertahankan warisan ti Nabi nu opat ieu katiman rimakumullah, berusaha masyarakat setelah para sahabat mengembalikan keyakinan-keyakinan yang rusak. Maka sejak itulah muncul yang disebut dengan ilmu tauhid. Muncul ilmu tauhid seperangkat kaidah-kaidah nu disusun ku para ulama karena ikhtiaran masyarakat kembali kepada kaidah-kaidah yang benar dalam bertauhid, dalam bertuhan. Ini dilakukan teh. Maka muncul rumusan-rumusan ilmu tauhid. Ieu teh nu janten emutan urang sadayana Pak Bu, kinten-kinten ilmu nu katampi kurang sadayana tos ngageser janten keyakinan atau baru sebagai wawasan dan pengetahuan. Sok kinten-kinten buku simbuling taros Pak Bu, unggal poe Ahad ngaji ilmu nu katarima teh geus ngageser kana keyakinan atau angan saukur karak nepi jadi wawasan. Hah? Bisa jadi lolobana mah jadi wawasan, jadi pengetahuan, tapi can ngageser jadi keyakinan. Numawi ketika ilmu wahyu anu katarima kurang sadayana ngan ukur nepi kana akal pikiran, belum kemudian rembes menjadi sebuah keyakinan, loba jalma anu kemudian bersikap berperilaku bukan berbasis pada tauhid. Jadi tauhid teu jadi dasar gerakan. Tauhid teu jadi landasan hirup. Sabab naon? Sabab wahyu nu katarima nu dipelajari nu kafahami kurang sadayana baru sampai pada tingkat wawasan, baru sampai pada tingkat pengetahuan. Candugi jadi sebuah keyakinan, jadi sebuah anggeman. Kabar lamun geus jadi keyakinan, Pak Bu, lamun geus jadi anggeman, ieu teh bakal jadi dasar besar untuk melakukan sebuah gerakan dina hirup. Lamun ilmu geus ngageser jadi keyakinan. Nah, sederhana we simkuring sering ngadugikeun urusan rizki, urusan akal, urusan hate. Urusan rizki, urusan akal, urusan hate. Urusan rizki, urusan ilmu, urusan keyakinan. Kan? Urusan keyakinan, lain urusan ilmu rizki. Tapi kapanan ngolah batin supaya menyikapi rizki dengan iman itu susah. Di saat orang teu kabagian BLT, batur kabagian BLT, riweuhna teh kapanan alabatan. Taya ilmu can ngageser jadi keyakinan. Anu kedua Bapak Ibu ikhwati iman rahimakumullah, yang dilakukan oleh para sahabat generasi salafus saleh sampai kemudian generasi khalaf dan hari ini kita adalah mengobati ngubaran masyarakat
dari praktek-praktek ajaran dan ibadah yang menyimpang. Itu yang mencoba meluruskan praktek-praktek ibadah, cara-cara ibadah yang kemudian sudah menyimpang dari kaidah-kaidah Islam yang benar. Maka di disiplin ilmu muncul rumusan-rumusan fikih. Imam As-Sun'ani ngadamel kitab Subulus Salam. Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani ngadamel kitab nyusun kitab Bulughul Maram. Itu bisa dilihat kitab-kitab fikih. Pun demikian dengan imam-imam yang empat. Membuat rumusan-rumusan fikih. Berikhtiar nyalametkeun atau kemudian mengobati masyarakat yang sudah rusak cara beribadahnya, cara beragama. Yang kemudian dina istilah muncul istilah Syifauddin. Nah, nu katilu Pak Bu nu dimuliakeun ku Allah, yang diwarisi yang dilakukan oleh para sahabat dalam menjaga warisan itu adalah mewaspadai berbagai macam benalu, berbagai macam parasit anu bisa ngarobah, anu bisa mengkolkeun keyakinan beragama. Ini nu katilu dilakukan ku para sahabat generasi pewaris Rasulullah SAW, mewaspadai berbagai macam benalu, berbagai macam penyimpangan yang berasal dari mereka yang mempertuhankan akal fikirannya. Nah, yang dilakukan ya, mewaspadai, menghindari penyakit atau kemudian parasit akidah gitu. Anu sangat berpotensi muncul di tengah-tengah kehidupan umat manusia. Dina bahasa Al-Quran, dina bahasa hadis, aya istilah istihza. Istihza itu melecehkan, menghinakan, menistakan, itu istihza. Ya. Lamun dina bahasa kaul para ulama, al-istihza'u khulqun min khuluqi a'da'illah. Melecehkan, menghinakan, menistakan, menyesatkan orang dalam beragama eta teh di antara perilaku musuh-musuh Allah. Jok tinggalin sejarah. Nalika orang Walanda, nalika orang Belanda menjajah Indonesia, ketiman ribakumullah, bukan hanya kekuasaan yang dicari, salah satunya dengan cara merubah cara pandang orang dalam berislam atau kemudian menghinakan simbol-simbol Islam. Jadi orang Walanda lamun asup ka masjid, di masjid teh lain salat, lain zikir. Ya, tapi nyanyi Yesus. Itu kebiasaan orang Walanda baheula lamun ngarendahkeun masyarakat Islam di Indonesia. Arasup ka masjid, tapi masjidnya dikumpulkan jalma dan dipaksa kemudian orang bernyanyi di dalam masjid. Itu yang dilakukan orang Walanda. Lamun orang Jepang, anjing dibawaan ke masjid. Musola kemudian diinjak, dikotori, tempat-tempat sholat dikotori, binatang-binatang kotor dibawaan asup ke masjid. Itu kebiasaan orang-orang Jepang dalam merendahkan masyarakat muslim. Ku saking tahu karena yang menghalangi mereka adalah Islam. Itu model penistaan yang dilakukan oleh orang-orang penjajah waktu sarita. Itu al-istihza kata iman rimakumullah. Nah, para ulama sejak dulu mencoba mengalihkan masyarakat supaya tidak terjebak dengan ini. Sebab ternyata luar biasa Pak Bu, nu dimuliakeun ku Allah.
Dina surat Al-A'raf ayat 66 sareng 67 aya salah sawios isyarat di Allah Subhanahu wa taala. Orang kemudian terjebak dengan parasit-parasit di dalam Islam. Itu salah satu faktornya suruh para ulama berdasar pada Al-A'raf genep-genep sareng 7 nyata al-karahu wal hikdu minal mala'i lihadad din al-azim. Terjadinya pelecehan, terjadinya penistaan, terjadinya penanaman benalu-benalu akidah di dalam Islam. Saur As-Suyuti itu karena faktor yang pertama kebencian al-mala. Kebencian penguasa, kebencian pemangku kebijakan, kebencian kekuasaan. Kebencian musuh-musuh Allah terhadap agama. Ya nu kayak faktor. Kenapa kemudian terjadi penyesatan dalam Islam? Kenapa kemudian terjadi penistaan di dalam Islam? Karena memang kekuasaan, penguasa sudah sangat tidak aware terhadap agama. Geus teresep karena Islam, geus teresep karena wahyu Allah. Maka sedemikian rupa innal hadida bil hadidi. Bagaimana kemudian Islam terpuruk tetapi dengan cara dan simbol-simbol keislaman yang digunakan. Itu tersebut. Abu Lahab kata mantri makumullah gaduh mantu. Mantu nate putrina Kanjeng Nabi. Cik Abu Lahab teh wayahna pegatkeun sia rumah tangga. Sebab ia anak Muhammad. Abu Lahab pada saat itu kata Imam rimakumullah al-mala. Abu Lahab itu pemegang kebijakan di kota Makkah. Kemudian Abu Jahal, dia pemegang kebijakan, tetapi sangat tidak senang dengan agama Allah. Maka Nabi dipersekusi. Nabi kemudian dihinakan. Disebutlah Nabi orang gila. Disebutlah Nabi itu dukun. Disebutlah Nabi itu tukang sihir atau pembuat syair. Karena ketidaksukaan penguasa pada saat itu terhadap Islam. Dituduhlah Islam itu sedemikian rupa. Atau kemudian dikatakan rimakumullah lebih jauh. Bagaimana kemudian Lut dinistakan pada saat itu. Ya. Direkayasa oleh istrinya, direkayasa oleh para pemimpin suku pada saat itu. Sehingga kekuatan wahyu tetiasa ajeng tegak di tengah-tengah kehidupan masyarakat. Tanaon sababna? Karena kebencian, ketidaksukaan penguasa terhadap Islam. Akhirnya kemudian dibikinlah sedemikian rupa bagaimana kemudian supaya Islam itu menjadi rendah, Islam itu menjadi hina. Kalau disinggung dina Al-A'raf genep-genep dugikeun ka genep 7 wa qala al-mala'ul ladzina kafaru min qaumihi inna lanaraka fi safahatin wa inna ladunnuka minal kadibin. Nalika Nabi Hud alaihi salam berdakwah, cek orang-orang anu ngagaduhan kekuasaan, kela-kela ieu teh cenah si Hud teh nah jadi jalma boloho kieu. Ieu Hud teh nah jadi tukang bohong. Padahal can pernah kapanggih Hud teh bohong. Can pernah kapanggih Hud teh caliweuran. Nah, can ayeuna mah Hud teh jadi jalma boloho. Henteu modern mikirna teh. Nah, itu perkataan orang-orang kafir terhadap Hud alaihi salam karena ketidaksukaan terhadap apa yang dibawa oleh Nabi Hud. Numawi Nabi Hud ngawaler dina Al-Qur'an, ya qaumi laisa li safaha, kuring lain jalma bodoh. Kuring lain jalma anu pembohong. Ya.
Jadi safahatun teh dina bahasa hadis mah, hadis Rasulullah kantos nyakeun ya'ti 'alan nasi, bakal datang hiji saat di tengah-tengah kehidupan umat manusia ghilmanun sufahaun. Bakal aya generasi-generasi muda yang sufaha. Mereka itu tidak memiliki ilmu. Mereka tidak berbasis kekuatan agama. Tetapi kemudian Kanjeng Rasulullah, generasi muda yang bodoh ini di kemudian hari mereka seolah-olah membawa Al-Quran, menerjemahkan Al-Quran, menafsirkan Al-Quran dengan sangat bebas seperti hanya orang melepas busur panah yang tidak jelas arahnya. Kanjeng Rasul itu ghilmanun sufaha. Nah, Nabi Nuh alaihissalam disebut sufaha. Itu yang pertama, ikhwatul iman rahimakumullah. Kenapa masyarakat terjebak ya dengan perilaku menyimpang, menista terhadap agama? Sebab memang ada sistem yang dibuat oleh kekuasaan agar kemudian orang menyimpang dari agamanya untuk mempertahankan kekuasaannya. Biasa diaoslah kurang sadayana sejarah khilafah Turki Utsmaniyah. Itu dalam sejarah. Anu kadua ikhwatul iman rahimakumullah. Al-kibru wan nadharu lin nafsi bil ujubi wal ikbar. Saudara Imam Jalaluddin As-Suyuti, orang kemudian terjebak dengan penistaan, pelecehan, ya, ngarobah kemudian agama, parasit disimpan di dalam agama, itu dilantarankeun al-kibru, sifat sombong, kesombongan. Kemudian wan nadharu lin nafsi bil ujubi wal ikbar, menganggap diri itu sangat luar biasa, di atas segala-galanya. Sahabat tumaros ka Kanjeng Rasul, Rasul cenah anu sombong teh nu kumaha? Pangkaning cenah sahabat-sahabat abdi upami ngangge raksukan sok nupang saena, ngangge sendal sok nupang saena. Rasul kinten-kinten kumaha nya? Sur Kanjeng Rasulullah nu kitu mah lain sombong, alus nu kitu mah. Sur Kanjeng Rasulullah teh innallaha jamilun yuhibbul jamal. Komo lamun ibadah make nu rapi, ulah asalan. Sur Kanjeng Rasulullah kudu kitu, justru ibadah mah kudu kitu. Sur Kanjeng Rasul. Al-kibru nu disebut sombong itu ikhwatul iman rahimakumullah, sur Kanjeng Rasulullah, batorul haq, orang yang sudah menolak kepada kebenaran, wa ghamtun nas, dan kemudian merendahkan orang lain, itu al-kibru. Jadi lamun make hade, make rapi eta mah lain sombong. Alus si Rasul teh. Nomawi Salman kantos negur hiji sahabat jenenganana teh Abu Darda. Hiji waktos anjeunna namu ka Abu Darda. Wengi-wengi khutiman rahimakumullah. Nya sabada Isya namuna teh. Teras Abu Darda nalika di sumpingan teh nuju di hammam, menuju di toilet, nuju di WC. Sahabat calik disuguhan ku Ummu Darda. Ya sahabat teh aneh, Ummu Darda cenah geus peuting kieu aya we make baju gawe. Cik atuh aya geus peuting-peuting teuing mah dangdan sing alus. Wajah rapihan, bungahkeun salaki. Kitu seueur sahabat teh. Ka Ummu Darda. Ai suruh Ummu Darda teh cenah percuma dandan rapi, make wedak. Percuma da salaki kuring mah taram malire ka kuring. Kitu suruh Ummu Darda teh. Tekantos lami keluar Abu Darda. Sasalaman teras ngalios deui bade salat qiyamul lail. Digerowan ka dieu cenah tong waka salat, kuring disuguhan ku pamajikan anjeun, rek didahar tapi kudu bareng jeung anjeun. Kewe cenah salat mah peuting lah wang sare heula, ke geus dahar mah sare, geus sare ke hudang wang salat bareng. Gitu.
Barang tuang, beres barang tuang diajak kulem tengah wengina garugah ngalaksanakeun salat tahajud sesarengna. Di papatahan Abu Darda teh kade. Hak teh lain ngan ukur nyumponan hak Allah. Termasuk pamajikan anjeun boga hak. Mun ceuk urang maki pamajikan anjeun teh tersep dangdang teh lain teu hayang ngamulyakeun jeung ngabungakeun anjeun. Tapi anjeun sibuk teuing ibadah. Gitu di pamajikan teu kapalire. Kita gorpan ibadah teh alus. Tapi lamun sikap kanu jadi pamajikan siga kitu jadi henteu tepat eta teh. Gitu nu mawi umur Darda lah cenah percuma dangdan oge cenah Kang da salkina ge siga kitu. Ya, tah teh lamun bahasa Rasulullah mah innallaha jamilun. No, darangdan Bu engke mah tos Isa teh. Ya, lain reka undangan unggul dangdan teh. Ya hadisna dina kitab Riyadhus Shalihin Imam An-Nawawi mengutip sisi ini. Ya dikutip ke Imam An-Nawawi dina kitab Riyadhus Shalihin. Dah, waktu iman widih kanu nembe. Saur Kanjeng Rasulullah, ketika orang takabur satu batorul haq. Semua kebenaran yang datang dari siapapun akan ditolak. Wa ghamtun nas. Dan akan merasa diri lebih hebat dari yang lain. Siapapun akan direndahkan. Lamun orang sudah takabur, pasti batorul haq. Yang kedua dipastikan ghamtun nas. Harga diri ikhwati iman rahimakumullah. Sok awas. Hikmah anu dibahas ku para ulama ketika Abu Thalib tidak mau masuk Islam. Nah, Abu Thalib teu apal nu dibawa ku Nabi Muhammad bener sanes. Nah, Abu Thalib kemudian tenyahoyen anu dibawa ku Nabi Muhammad wahyu bukan ketiman ribakumullah, tapi cek Abu Thalib lamun diterjemahkan rek pisah kumaha teuing harga diri jeung katurunan kalau kemudian harus masuk Islam. Mata banyak orang yang kemudian mempertaruhkan harga diri di atas segala-galanya. Oh, harga diri lamun nyalon teu meunang, harga diri lamun kemudian lamun kemudian. Nah itu peristiwa Abu Thalib yang terjadi khotiman rimakumullah. Dan termasuk faktor yang menyebabkan kenapa kemudian di Madinah ada munafik itu karena Abdullah bin Ubay bin Salul merasa dirinya terendahkan. Apal Muhammad leuwih hade, apal Muhammad yang kemudian melakukan rekonsiliasi antara Aus dengan Khazraj. Tetapi kemudian ikhwati iman rahimakumullah, dia enggak mau harga dirinya menjadi rendah dengan kehadiran Muhammad. Maka dia tidak ikut Aus, tidak ikut Khazraj dan tidak juga ikut Muhammad. Tetapi Abdullah bin Ubay bin Salul memilih jalan sendiri, tidinya cikal bakal jalma munafik. Tidak sabar dengan keadaan khatiman rimakumullah. Tete al-kibru anu saur Imam Jalaluddin Suyuti wa nadharul nafsi. Ya. Anu nyababkeun kemudian masyarakat jadi terjebak dengan persoalan tadi teh tilu teh. Ya, akidahna jadi rusak, kemudian cara beragamana jadi salah. Gitu ya. Kemudian ikhwati iman rahimakumullah, akal dipertuhankan. Ini jadi masalah. Anu katilu sur para ulama ikhwati iman rahimakumullah. Hubbud dirham wad dinar resep teuing kana duit. Ya. Resep teuing kana dinar, kana dirham wa tahsilul mala bi ay suratin kanat. Kemudian bagaimana berusaha mendapatkan beragam kekayaan dengan cara apapun sekalipun harus melanggar kaidah, kode etik, norma kehidupan terutama norma agama. Sebab hubud dirham wad dinar. Lebih mencintai dinar jeung dirham.
Numawi khatiman ribakumullah. Bami urang sadayana memperhatoskeun hiji sahabat Nabi jenenganana Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair itu masuk Islam di usia remaja. Kemudian oleh orang tuanya diusir. Mus'ab bin Umair teh keluar maneh ti imah lantaran nuturkeun Nabi Muhammad. Maka keluar di rumah bersama Nabi, dia usaha, sukses usaha. Beberapa tahun menjelang Nabi hijrah di Mekah ke Madinah, Mus'ab bin Umair disauran ku Kanjeng Nabi, "Kadejang, wayahna anjeun cenah berangkat menuju Yasrib. Sok cenah bina masyarakat di Yasrib supaya di Yasrib engke aya kaum muslimin." Eta Mus'ab bin Umair khotaiman 50 rewas bisnis keur meujeuhna maju, tapi ditugaskeun ku Rasul hiji. Kadua, rewas jeung bingung sabab ditugaskeun ka tempat hara-haraeun. Yasrib itu belum tersentuh oleh agama. Hara-haraeun Yasrib itu. Tapi daya teh parentah Rasul, samina wa atona. Maka kemudian Mus'ab bin Umair meninggalkan bisnisnya, berangkat menuju Yasrib. Ketiman rimakumullah. Ditinggalkan tah bisnisnya teh padahal keur meujeuh-meujeuhna maju. Merintis Islam di Yasrib, kemudian berkembang Islam sampai kemudian aya kalangan Ansor. Nu miris anu terenyuh hareuti urang sadayana ikhwatiman rimakumullah, saur para sahabat nalika curhat ka Kanjeng Rasulullah setelah perang Uhud. Rasul, abdi parantos hijrah sareng salira ti Mekah ka Madinah. Yang para sahabat hijrah. Maka pantas merenang kami menang pahala ti Allah. Tadi antara kami Rasul aya nu menang pahala ti Allah teh di dunia keneh ayeuna. Aya oge mungkin ke di antara kami nu menang pahala teh digebrokkeun di akhirat. Cek Pak, bu kinten-kinten menang pahala di dunia, mending ke di akhirat sakaligus. Mending di dunia jeung di akhirat, mending di dunia, mending di akhirat. Mending dunia. Saur sahabat Rasul di antara kami aya cenah nu menang pahala teh di dunia keneh, tos dipasihan reward ku Allah teh gara-gara hijrah teh. Tapi aya Rasul di antara kami sahabat yang tidak pernah atau teu acan dipasihan ku Allah tapi engke digebrokkeun pahalana teh di akhirat. Ta ieu Rasul sahabat abdi Mus'ab bin Umair dugikeun ka abdi bingung. Ieu kumaha mulasara Mus'ab bin Umair. Dia gugur di perang Uhud, tangannya tertebas oleh pedang ketika membawa liwa Kanjeng Nabi, liwa para sahabat, liwa umat Islam. Wah bendera tertebas lalu kemudian terbunuh mati. Saur sahabat teh kumaha cenah anjeun bet bingung. Ieu Rasul cenah kumaha mengkafanina. Saur Kanjeng Rasul teh pandang geus pararuguh nu maot di jihad perang mah dikafani dengan baju yang dipakai oleh dia ketika perang. Saur Kanjeng Nabi. Dumawi ieu hadis teh disimpan ku para ulama dina Kitabul Janaiz. Dumawi eta cenah Kanjeng Rasul, ieu teh bingungna teh upami raksukanana diseret ka handap nutupan sampean mastakana moal katutup Rasul. Upami ditutari ka luhur sampean tibitis ka handap moal katutup. Mawi dina syarah burdah yang digunakan oleh Mus'ab bin Umair teh geus ngatung. Kabayang teh Pak Bu? Ia pengusaha sukses meninggalkan bisnisnya untuk dakwah ketika perang berangkat menggunakan burdah jubah nu geus ngatung. Cik Rasul kana kumaha abdi? Suruh Kanjeng Rasulullah tarik we cenah ka luhur. Tutupan mastakana ka handapna mangke lamun geus rek dikurebkeun tutupan we ku daun suruh Kanjeng Rasul. Subhanallah luar biasa.
Sekelas Mus'ab bin Umair as-sabiqunal awwalun, generasi pertama yang masuk Islam. Dia yang diusir oleh keluarganya karena bergabung dengan Nabi. Kemudian dia meninggalkan bisnisnya yang sukses hanya untuk berdakwah. Dikantunkan sadaya ikhwata iman rahimakumullah. Itu kasus Mus'ab bin Umair. Diulang mati balik ayeuna teh lain siga kitu. Agama dipakai bisnis. Pasantren dipakai bemper, dipakai kedok, dipakai bisnis. Itu yang terjadi. Hubbud dinar wadirham kata iman rimakumullah. Karena orang sudah sangat cinta dengan materi. Itu persoalan besar. Sehingga dina hiji hadis Rasulullah SAW kantos nginiakeun hiji hal nu bakal terjadi di umat kuring, la tutaqul ma'isyah illa bil maksiyah. Hiji waktu mah orang akan susah mencari kehidupan kecuali harus dengan cara maksiat. Bisa dengan gabung kepada sistem yang salah atau nusanesna ketiman ribu. Ya. Ini terjadi. Jadi nu kahiji karena faktor kebencian penguasa, Islam dirubah sedemikian rupa. Yang kedua ikhwata iman rahimakumullah kena takabur. Anu katilu ikhwata iman rahimakumullah gara-gara hubbud dir. Ya, anu kaopat Aur Imam Asyuyuti ikhwata iman rahimakumullah. An-nukmatu ala ahlil khair. Orang sudah tidak suka kepada kebaikan. Jadi lamun nempo jalma nu nyieun kahadean geus teresep. Lamun beda jeung kebiasaan dirina. Orang kemudian sudah tidak senang kalau kemudian kebaikan yang dilakukan itu berbeda dengan tradisinya, dengan budayanya. Apalagi dengan cita-cita dan proyeksi yang sedang dibangun. Marah dengan dakwah Islam. Dia marah dengan gerakan penyadaran umat. Maka dipojokkanlah, dinistakanlah kemudian Islam, dibuatlah boneka-boneka baru agar kemudian ikhwata iman rahimakumullah dia melakukan sebuah dakwah namina teh cara-cara supaya orang kemudian berubah cara berislam. Teh an-nukmah ala ahlil khair. Dia sudah tidak senang dengan para pembuat kebaikan. Dia sudah tidak senang dengan orang-orang yang melakukan dakwah. Geus teresep ka ngaraji teh. Itu khatiman rimakumullah. Anu kalima khatiman di antarana al-faraghu wa hubbud dhahak 'alal akharin. Sebab hayang disingserikeun lah ku batur. Itu khatiman rimakumullah. Tah, ieu terjadi. Nah, ieu khatiman rimakumullah, makanya kenapa kemudian para ulama berikhtiar bagaimana membersihkan benalu akidah anu terjadi di kalangan kaum muslim. Anu kaopat ikhwata iman rahimakumullah yang dilakukan ikhtiar itu adalah menampilkan potret beragama, menampilkan uswah dalam beragama. Sebab anu nyababkeun mundurna keislaman masyarakat Islam geus hese neangan picontoeun. Ieu teh nya tuh kudu nyontok ka mana? Ieu teh saha atuh nu kudu jadi uswah teh. Makanya para ulama ikhwata iman rahimakumullah menampilkan keteladanan para sahabat. Pak Bu, Abu Hurairah nya Abu Hurairah gaul sareng Nabi saberapa tahun? Gaul sareng Nabi saberapa tahun Abu Hurairah? 4 tahun. Ya. Bapak Ibu tuh saya ngaos ya di masjid 4 tahun. Abu Hurairah ngelmu sareng Kanjeng Nabi 4 tahun, apal 5.743 hadis. Ya. Aya hadis nu potongan nu nembe hadis katalah tadi. Itu Abu Hurairah khatiman rahimakumullah. Ya. Itu luar biasa.
sosok orang yang kemudian ditampilkan oleh para ulama sebagai sahabat yang sukses dalam mencari ilmu. Dugikeun ka Abu Hurairah mah katiman rimakumullah dahar isuk henteu sore di Ahlus Suffah teh. Dahar peuting henteu isuk. Sukses dia menjadi sahabat Nabi dalam mencari ilmu. Ayeuna mah kolot asup ka pasantren teh sarena dina naon daharna kumaha anu ditanya. Ieu nu terjadi ketiman rimakumullah. Makanya hari ini luar biasa banyak buku-buku yang menampilkan sosok-sosok teladan dalam mencari ilmu. Tah sosok Abu Hurairah yang sukses dalam mencari ilmu. Urang ningali sosok pergaulan yang hebat. Yang dengan pergaulan itu kemudian mengantarkan dirinya menjadi seorang ulama. Seorang ulama besar. Nalika Ibnu Abbas meninggal di Taif dalam usia 78 tahun, Abu Hurairah kemudian menyatakan, hari ini kita kehilangan ulama besar dunia, saudara Abu Hurairah. Ira Ibnu Abbas kemudian hirup sareng Kanjeng Nabi, tidak lama ikut iman rimakumullah. Ketika Nabi meninggal, Ibnu Abbas itu baru berusia 13 tahun. Itu ketika Nabi meninggal. Tetapi kemudian pergaulan yang simpel, pergaulan yang supel, yang humble itu mengantarkan sosok Ibnu Abbas selain karena doa Rasul, Allahumma alimhul kitab, Allahumma faqihhu fiddin, tapi pergaulan Ibnu Abbas sareng Kanjeng Nabi Muhammad SAW mampu mengantarkan sosok Ibnu Abbas menjadi ulama hebat. Hari ini khotiman rimakumullah, orang banyak bergaul dengan tokoh, cari konten, hayang viral dan sebagainya, sehingga pergaulannya bukan mengantarkan menjadi pribadi yang berkualitas, sehingga jadi generasi di kemudian hari. Bedi khotiman rimakumullah, Natsir bergaul dengan Hasan menjadi seorang negarawan. Dan Abdurrahman bergaul dengan Hasan. Ngan ukur tukang ngurus-nguruskeun kitab di piwarang neangan dalil. Menjadi ulama besar. Itu pergaulan yang hebat. Nah ini ditampilkan jadi sosok khotiman rimakumullah. Bagaimana keteladanan Imam Ibnu Abbas dalam bergaul dengan Nabi mengantarkan Umar bin Khattab. Nalika Ibnu Abbas khotiman rimakumullah masih usia belia, dicandaku Umar bin Khattab bertemu sareng para sahabat senior. Duh ka Ibnu Abbas geureuwas duh cenah kumaha ieu teh abdi cacandak kana para lingkungan sahabat senior. Teu naon hayu milu. Teras Umar bin Khattab tumaros ka para sahabat. Kumaha pendapat anjeun ngeunaan ayat idza jaa nasrullahi wal fath. Sok cenah kumaha ieu pendapat anjeun ngeunaan surat Al-Fath. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Para sahabat ngawaler Umar, ieu ayat teh keur ngajelaskeun mun mah urang geus meunang kanikmatan kudu bersyukur, lamun geus meunang kemenangan beristighfar. Terus Umar tumaros ka Ibnu Abbas, cik kumaha Ibnu Abbas cek anjeun. Ieu teh cenah Umar, ayat ieu lungsur teh nuduhkeun Kanjeng Nabi tos bade ngantunkeun. Numawi saur Ibnu Abbas nalika ayat turun, Kanjeng Nabi berdoa kepada Allah yang isi doanya itu adalah istighfar dan pertaubatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antawisna dina ruku, dina sujud maos doa subhanaka Allahumma wa bihamdika Allahumma firli. Itu doa yang dibaca oleh Rasulullah dalam ruku dan sujud setelah turunnya surat Al-Fath. Idza jaa nasrullahi wal fath. Dan ternyata betul kata iman, setelah ayat itu turun, Kanjeng Rasul kemudian wafat. Beberapa saat. Tasur Ibnu Abbas dugikeun kadinya pergaulan Ibnu Abbas dengan Kanjeng Rasul mampu menerjemahkan kehidupan Rasul, mampu menerjemahkan pemikiran Rasul. Bahkan sur Kanjeng Rasul mun aya urusan agama ka Ibnu Abbas. Nah ini sosok yang harus ditampilkan ikhwati iman rahimakumullah
Dan itu sudah dilakukan oleh para sahabat. Ditampilkan teh. Tai nama bisa jadi kathirul khutoba wa qalilul fuqaha. Tukang khutbah mah nu pikaresepen loba ikut iman rimakumullah, tetapi dia tidak faham dengan hukum Islam. Ya jadi problem hari ini. Dan wah ini kaopat para ulama yang ditampilkan itu adalah bagaimana kemudian ikhtiar misi yang dilakukan itu adalah kembali menggali suri tauladan, keteladanan, kehidupan Rasul, kehidupan para sahabat dan orang-orang saleh agar mereka kemudian menjadi tauladan di kemudian hari bagi masyarakat Islam. Mawi Imam At-Tirmidzi ngadamel kitab Asy-Syamil berbicara tentang kehidupan Kanjeng Nabi ti A sampai Z secara personal. Ya, kumaha Rasulullah nyisiran, kumaha Rasulullah barang tuang, kumaha Rasul nganggo raksukan. Daya nu dilakukan ke Imam At-Tirmidzi. Tah khotiman rimakumullah, ieu penten di antawisna kumaha ngajaga warisan Rasulullah SAW, dan hari ini warisan itu sudah mulai dikoyak. Ya, bukan mulai dikoyak, sudah terus dikoyak-koyak, dirobek-robek oleh sebagian masyarakat yang masih mengaku Islam. Mudah-mudahan orang bisa mempertahankan ieu warisan dan tidak terjebak dengan al-istihza. Khotiman mangga satacan ditutup bilih aya patarosa. Mangga. Ustaz, sekarang sedang trending masalah pondok pesantren Al-Zaitun yang dipimpin oleh Profesor Dr. Panji Gumilang. Hebat, itu mendapat gelarnya dari Amerika Serikat. Saya juga curiga kalau dari Amerika ini. Ya. Itu banyak penyimpangan seperti tadi ihtiza. Dia meremehkan, menghina dan mengolok-olok Islam. Seperti ibadah haji tidak perlu ke Mekah, cukup di Indonesia. Yang kedua, Al-Quran boleh diinjak-injak dan disobek karena itu adalah sebuah kertas. Dan Quran adalah bukan firman Allah tapi firman Muhammad dan sebagainya. Mohon penjelasan Ustaz, dengan kan dia kiai kok bisa begitu? Bahkan dia lulusan dari Gontor cuma tidak lulus, dan juga lulusan dari IAIN Jakarta. Mohon penjelasan. KJ khatiman rimakumullah, tadi di awal simkuring ngadogikeun. Tidak cukup orang berilmu kalau kemudian ilmu tidak bergeser menjadi satu keyakinan. Ya, satu. Maui poin-poin itu tadi itu mengantarkan satu pemahaman bahwa sangat mungkin dalam kondisi-kondisi tertentu orang-orang seperti ini muncul. Gitu, ya. Satu, ieu teh tafsir Quran jadi ayat di persimpangan teu pararuguh ka mana nafsirkeun Quran. Gitu. Matak bahasa ulama nya man sabbah fil Islam faqad kafara. Dia yang sudah menistakan agama, perilakunya itu sudah perilaku kafir. Perilakunya itu. Ya. Sekalipun nanti ada perdebatan keluar dari Islam atau tidak. Tetapi perilakunya itu sudah perilaku kafir. Khotiban rimakumullah. Ya. Jadi ieu teh di setiap waktu, di setiap zaman akan selalu ada. Gitu. Pasti di setiap zaman akan selalu ada. Terpenting kanggo urang sadayana hiji khotiman rimakumullah, bagaimana menyikapi kondisi atau fenomena seperti ini. Ya. Jadi menyikapi hal seperti ini haunan ma. Jadi menyepelekan jangan, gitu kan? Melebih-lebihkan oge jangan. Yang kedua khotiman rimakumullah, tingkatkan ikhtiar. Kehati-hatian. Kehati-hatian dalam taklim, kehati-hatian dalam bergaul, kehati-hatian dalam menempatkan posisi hidup. Kita kena tingkatkan ikhtiar itu. Ya. Ini fenomena yang terjadi. Jadi bukan hal yang baru yang dilakukan oleh siapa? Panji Gumilang itu bukan sesuatu hal yang baru sebetulnya. Komo upami orang ningali karena faktor sejarah. Nu janten persoalan mah ieu teh aya psikososial dina dirina.
Sabab sampai hari ini mungkin bisa jadi dia itu merasa masih jadi imam. Imam itu punya hak prerogatif untuk menentukan sikap hidup, untuk menentukan tafsir, untuk menentukan fatwa dan sebagainya. Di mana boga rasa diri jadi imam, bisa jadi perasaan dirinya itu karena mewarisi keimaman Sekar Marijan Kartosuwiryo, bisa jadi itu. Kan salid 49 ngadeg Darul Islam khotiban rimakumullah. Ku pamarentah dianggap pemberontak. Padahal dalam konteks kenegaraan waktu sarita tahun 49 Indonesia itu negara serikat. RIS Republik Indonesia Serikat. Hartina lamun ditinggali tina sisi konteks ketatanegaraan, ayana negara-negara baru itu dalam Republik Indonesia Serikat bukan hal yang aneh. Da waktu harita oge negara Indonesia bagian timur. Kan gitu, baheula RIS Republik Indonesia Serikat. Matak di Jawa Barat aya negara Pasundan. Ya, kemudian aya negara Islam Indonesia. Dalam konteks ketenagaraan itu bukan sesuatu yang baru. Ayeuna kan aya negara Sunda Empire biasa we. Gitu. Hanya dianggap pemberontak sebab dianggap menghalangi bahkan mau merebut kekuasaan, itu yang berlebihan. Proses berjalan ikhwati iman rimakumullah sekitar kirang langkung 13 tahun proses perjalanan itu. Tahun 1962 dengan proses pagar betis itu sudah end of history, sudah selesai. Ketika Pak Imam Kartosuwiryo menyatakan hari ini kembali ke pangkuan NKRI dan kemudian lamun tema aya umat nusalah jadi tanggung jawab imam. Intinya ikhwati iman selesai, hanya para pengikutnya aya nu mengklaim masih kudu berlanjut, aya nu mengklaim ayeuna mah kumacarana ngabumikeun syariat Islam lain ngadegeun negara Islam. Itulah perbedaan antara fillah dengan fisabilillah. Fillah non struktural, fisabilillah itu kemudian struktural. Terjadi peralihan kekuasaan Orde Lama kemudian ke Orde Baru, ikhwati iman rimakumullah, seiring dengan Orde Baru pada saat itu menegakkan, menguatkan kekuasaannya, maka beragam cara itu dilakukan untuk menguatkan kekuasaannya, termasuk dengan cara memelihara kelompok-kelompok tertentu. Kemudian memancing siapa nih gerakan Islam yang bisa mengancam kekuasaan. Maka pada saat itu ada Komji, ada Imron, sampai puncaknya Asas Tunggal 1982 ikhwati iman rimakumullah. Nah, pada saat-saat kekuasaan Orde Baru itulah beberapa kader dari Pak Imam Kartosuwiryo itu ikhwati iman rimakumullah direkrut oleh penguasa. Nah, dibikin rekayasa sedemikian rupa, di antaranya muncul kemudian NII Komandemen Wilayah 9. Pak Karto hanya Komandemen Wilayah 7, tidak sampai Komandemen Wilayah 9. Maksudnya perspektif sejarahnya sudah jelas, nah dalaina naon ya. Gitu. Perspektif cara beragama juga ikhwati iman rimakumullah bukan sesuatu hal yang baru, tetapi umat harus dicerahkan dan diberikan pemahaman yang luas. Numawi kedah ngaderes kumaha kaidah tafsir, kumaha kaidah hadis. Manya Quran lain kalam Allah tapi kalam Muhammad. Berarti kan bagaimana kemudian memahami konteks kalam dalam Al-Quran. Jadi diperkuat kaidah-kaidah kanggo urang sadayana. Jadi digegedekeun ulah, digegedekeun matina 700 pan jadi 1300 muridna oge. Dinambahan da orang penasaran. Kembangi gerakannya dengan pemahaman masyarakat. Betul. Enggak ya. Terakhir Pak juga Wilangu menyebutkan bahwa Idul Fitri itu adalah bukan kembali kepada fitrah. Salah itu kata para ustaz. Mohon penjelasan. Mohon beliau bahwa Idul Fitri adalah hari makan-makan. Mohon penjelasan. Mohon. Itu lepatnya Idul Fitri hari mari makan-makan. Itu salah. Memahami agama itu ikhwati iman rimakumullah, aya konteks lugawi, aya konteks istilahi.
Imam Ibnu Mandur dina Lisanul Arab atau Ar-Raghib Al-Asfahani dina Mufradat Al-Quran, itu selalu ketika mengkaji sebuah istilah teh, ieu cek bahasa naon, ieu cek istilah naon. Itu kata Imam rimakumullah. Ya, itu memaknai satu kalimat, termasuk kalimat Idul Fitri. Ya. Jadi fitrah dina eta kalimat bisa bermakna belah fatoros samawat wal ar, belah langit jeung bumi terpecah. Artina Ramadan teh geus beres. Isukan mah tong puasa. Mun rek puasa teh ke tanggal 2. Tanggal 1 mah Idul Fitri balik deui kana dahar. Cek bahasa lugawi gitu. Kan bisa jadi teh ate tamat nu kieu teh kata iman rimakumullah. Apakah kemudian karena kebodohannya bisa jadi kata iman memanai derivasi bahasa Arab, atau memang sengaja memprovokasi gitu, sengaja memprovokasi umat. Ini yang harus ditingkatkan. Ya, sederhanalah saur Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, Idul Fitri itu al-fitrah bimana hilqatul islamiyah, kesiapan menerima ajaran Islam. Domawi Idul Fitri teh lain ngan saukur tuang, tapi meningkatkan kesiapan berislam, meningkatkan silaturahim, meningkatkan lembaran-lembaran kebaikan bagi masa yang akan datang. Jadi poin utamana nah teu ngarti atau dia sengaja memprovokasi. Kan cek syair Arab mah lamun hayang tenar nya lakukeun hiji pagawean anu teu biasa. Gitu, tenar gitu. Ya. Tah eta hadiantaisna satu iman lima. Ya. Jadi mengkaji bahasa, mengkaji satu kalimat mana unsur bahasa, mana unsur istilah. Di dia para ulama ngadamel kamus. Lisanul Arab itu berjilid-jilid, Pak. Lisanul Arab teh berjilid-jilid ngabahas kalimat nu dikaluarkeun ku orang Arab jeung kalimat nu aya dina Al-Qur'an. Itu dibedah dina Lisanul Arab. Itu luar biasa. Ya, tah kanggo urang mah motivasi kanggo ningkatkeun kailmuan. Akhirnya cekap atur nuhun nular sumping di Allah nelepat dongkap tina lisan pribados nyalira. Aku lu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.